Bulan Ramadan urang aya zakat fitrah. Ieu teh mudabdabun puasa urang teh bainas sama wal ardi, di tengah ngaganteng moal waka diangkat mun can dikaluarkeun zakat. Kaluarkeun zakat naik ka luhur. Zakatna 3,5 liter. Beasna nu pang bagus dah disiapkeun. Keutamaanana, keutamaan bagi jelema nu deuk balik ke Jawa Tengah, balik ke Jawa Timur, memeh bulan, memeh lebaran, ngazakatlah di lembur masing-masing. Sakali deui, urang ibadah nu utama. Ulah sok ngomongkeun ngadenge ka RT RT di lembur, sia ngontrak di dieu, ngising ki di dieu, ngazakat di ditu, hawa nafsu. Lain kitu ieu mah keur nuduhkeun bener-bener ibadah nu mantep. Tama endek dikitukeun, tah aing mah mere bae kitu ka si aing hayang-hayang teuing mah tah daki aing. Aing mah ditu deuk kitu bae sih. Kurang keneh tah sia. Kurang keneh ka dieu poekeun. Sakali deui supaya mantap ibadah urang lain lalagaan kula masa kadar nuduhkeun ulah ngadenge omongan-omongan tatangga jeung nu boga kontrakan supaya mantep. Tama dek mere mah mere bae besi emas-emas mbak-mbak dek balik ke Jawa Tengah, balik ke Jawa Timur. Nah ieu ngazakatna di ditu mun henteu kalebaranna. Ah cenah berangkat di dieu tanggal 28 macet dek ka Jawa Timur, di Jawa Tengah lebaran di dinya ngazakat. Acenah moal balik ka ditu moal dek di dieu we, di dieu ngazakat. Eta kos kitu tah nu paling istimewa geus dicaritakeun nu istimewana bae geus tah kos kitu. Jadi ulah asa-asa geus dek balik ke Bandung, di Bandung ngazakat. Dek balik ke Surabaya, di Surabaya ngazakat. Acenah kieu bae ieu mah dek balik ke Surabaya barang datang ke jalan kalebaranna datang ka ditu geus beres lebaranna teu ngazakat. Tolol sama budak. Blon atuh tah mah. Zakat tetep. Iraha wajibna ngazakat pas malam takbir. Malam takbir, malam Minggu tah eta tah mulai ngazakat di dinya. Cenah abdi mah dek diheulakeun bae 5 poe deui ka lebaran, mangga. Acenah dek 10 poe deui ka lebaran, heuk bae teh naon. Acenah dek kuari bae encan. Encan kuari mah encan. Can asup puasana ge encan. Encan tah, ieu ieu. Zakat teh kos kitu, zakat. Nu paling utama nama memeh ka masjid. Endek ka masjid urang ngazakat di masjid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Urang ngazakat. Wuh, luar biasa teteh. Berarti keur nyaritakeun Allah Maha Agung, Allah Maha Agung. Beas mah hina. Sapira 3,5 liter. Hina, jelema hina, beas hina, baju hina, sepatu hina, mobil hina, dunia hina lantaran rusak. Nu agung mah Allah. Urang ngaluarkeun zakat ketika Allahu Akbar, Allahu Akbar, memeh ka masjid. Ngan hese tah mah kos kitu mah imamna ge geus diheula. Ka ditu pan make samping menang ti bupati pan imamna ge atuh. Aduh. Eta imam blon. Nah, mending peuting bae geus, peuting bae, peuting, peuting. Peuting bae geus daripada dikena ka saha kiai ka mustahikna. Saha mustahik zakat teh kiai? Aya dalapan. Mustahik zakat teh anu dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim. Innamas shadaqatu lil fuqara, fakir. Bikeun ka fakir miskin. Bikeun ka miskin. Cenah ieu mah zakat teh dek sabilillah, teangan tukang perang. Oh, di urang mah perang lagi henteu. Anu perang melalui agama. Jelema nu dakwah melalui Al-Qur'anul Karim eta ge termasuk sabilillah cek Syekh Nawawi, cek Imam Nawawi. Berarti kiai-kiai anu bener-bener teu boga gaji, bener-bener liilai kalimatillah nang ngadegkeun, nangtungkeun, ngaluhurkeun agama Allah, eta ge geus termasuk sabilillah majazi. Teu naon. Kumaha cenah kuari mah endek ka pamarentah bae asal memenuhi syarat. Ai pamarentah teh asupna kana naon? Amil. Ai amil zakat teh anu kos kumaha? Anu memenuhi syarat. Sakumaha memenuhi syaratna? Hiji sain jelema tukang ngadataan. Tukang dua tukang nyokotan, nomor katilu tukang nulisan, nomor kaopat tukang ngabagikeun. Ta eta nu kitu ngaranna amil. Berarti kurang teh dibentuk kuari mah. Teu meunang cicing bae. Anu ngadata kudu aya, kemudian nu ngalaksanakeun nyokotan kudu aya, atawa nyana nampung ka dieu di mana henteu totog. Kemudian nu nulisan kudu aya, di samping eta nu bakal ngabagikeun ka mustahikna kudu aya. Eta kos kitu ngaranna bas badan amil zakat. Rekrut sageus direkrut kembalikeun, tah ngembalikan eta mah teu kudu di poean lebaran. Diengkekeun teu masalah, 2 poe, 3 poe, seminggu eueuh masalah. Nunggu mustahik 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 lantaran lebaran peberencar air eueuh, nu penting ngalaksanakeun zakat na bae. Setelah seminggu kakarak dibagikeun, eueuh masalah. Fakir miskin geus karumpul kuari mah. Tuh bagikeun. Kuari kumaha lamun dikamasjidkeun? Teu meunang. Kamu salat teu meunang. Cenah ieu mah ku bupati we leg-leg. Eueuh masalah. Ieu mah enas Al-Qur'an. Geus urang daripada cangcaya mun ka pemerintah insirobna teu pernah kadenge ka fakir miskin, mere mah mere bae urang supaya sampurna eta mah fitnah bae, fitnah. Teu pernah bae aya pengondisian duit zakat dibagikeun ka fakir miskin, teu pernah. Dibelikeunana ka BHS, dibelikeunana ka Atlas, dibelikeun ka kiai anu ngadukung nyana. Lain ungut-ungutan sia kabagian teu. Aya henteu laporan ka ditu. Abeh asup golongan Golkar. Nah, kos kitulah jadi kurang sreg. Fitnah urang lamun kos kitu. Ieu mah keur ngabener ibadah. Beusi urang hayang sampurna ibadah menurut Allah di bere bae eta mah RT mah mangga. Urang mana fakir miskin. Jadi ngeunaheun plong hate. Nikmat ja duit aya lah sapira duit sakitu. 3,5 liter tah. Deuleu ku sabelah mata. Aing mah pokona neuk ngazakat neuk nu asli, pokona ieu mah ibadah ieu mah. Kos kitu cenah kiai teu boga, ngan boga sakikituna bae. Yakin henteu bakal diinsyarofkeunna. Lah cenah yakin teh yakin sabodongan kurang sampurna. Cuma masalah gula mah ngan nuduhkeun doang. Mun hayang sampurna langsung bae sebab eueuh kadengena pemerintah ngucurkeun ngabagikeun ieu zakat teh ka fakir miskin dibangunkeun doang, dibangunkeun eueuh teh dituna. Eueuh we cenah aya eta mah Ki Uci mah cenah kurang maca kitab, dibacaan ku aing aya ge aya tafsir Murir. Kadang ku Jelisia. Aing ge baca kitab atuh je. Emang kumaha kitu aya nu nang tangan teu baca kitab cenah Ki Uci mah. Bawa ka dieu sabaraha baca kitab. Aja dek diangkeun dijual ku aing. Sok sembarangan enas ieu mah enas nya ada ulah ngarumpak enas. Baca Fathul Muin. Baca Fathul Muin kurang kumaha. Eta teh Fathul Muin teh lain lalagaan. Nu matak lain lalagaan kumaha? Eta teh geus ditasawufkeun. Hartina Fathul Muin mah eta teh fikih geus semi tasawuf. Lain lalagaan nu matak Masya Allah. Aya nu ngomong ulah bacaan Fathul Muin bae atuh maca kitab nu sejen. Mun deket aing. Sia sembarangan ke Fathul Muin kene-kene sia jadi modern. Ya bisa aing mah moal keluar ti Takrib, Riyad, Sapinah, Fathul Muin, Iknatuh moal keluar ti dinya. Geus, nah tah tuh kudu teu baca kitab cenah meureun Ki Uci mah teu meunang aya nu ngamenangkeun. Kadenge ku ceuli aing aya nu ngomong ka situ. Teu maca kitab cenah Ki Uci mah teu ngamenangkeun. Ya, ka dieu sia datang ka aing, mun teu dicacag sia ku aing. Abeh teu waniun bae aing geus sieun mun didatangan ku nyana apaan. Henteu ieu mah teu maksudna naon, maksudna supaya rapih doang. Ieu ibadah teh ka Allah. Kula mah kitu tah maksudna. Geus eueuh kepentingan ti partai eueuh kula mah. Eueuh kepentingan ti organisasi eueuh. Geus ditekadkeun kula mah Gusti hirup teh ieu mah hayang ngahidmat ka Gusti ku salat ku ngaji titik geus lah. Batur deuk nurut sabodo deuk henteu sabodo geus bae. Geus jadi tumbal aing mah dioromongkeun ku kiai-kiai Golkar sabodo kajeun geus kajeun geus kajeun. Nu penting nu can ka Golkar ulah sakitu doang. Kunaon atuh hook aing teh hook ka kiai emang kumaha kitu. Hook. Di Balaraja tinggal sabaraha gerintil, di Cikupa tinggal sabaraha gerintil, di Sepatan tinggal sabaraha. Atuh ka ditu kabeh aing mana batur. Hook maksud aing hook sia mah salapi tadina menang ila mana lawan atuh amilin. Baru sama amil. Menang kitu tah ngaji. Kadenge ku ceuli bae tah jatuh mana we atun. Baheula kan sorogan kos kitu tah. Tanang kos kitu mah atuh ulah ngagelok ka ditu hook maksudna ieu mah. Lain nanaon lain hook. Masyaallah nu geus geus ge ajur. Ajur tah ieu mah maksudna lain. Ih pugunya ah jeung deudeuh nya ah hook jasa. Ngadengekeun tuh budak magang ngaji cenah aya 20-an. Alhamdulillah tilok ka mana nya magang ngaji senang hate. Barang kadenge kiai anu kuari mah cenah jadi tim sukses Jaki sial amat. Maksudna naon teu hiri teu dengki atuh ulah nyana lah. Nu sejen bae lo sukses ge nu sejen nyana mah ulah magang ngaji bae tok aing teh lain syirik emang kumaha kitu. Ye tuh hook jasa. Ye barang sana. Bahasa Ki Soleh aya beta, parang sana. Eta ku hook ulah jadi kos kitu. Ulah lah ieu mah atuh ngahalangan anu atuh dasar endek mandek bae nyana ge sana jadi halang-halang atuh kumaha kakak bae kan ditu nama. Teh ieu mah keur carita bagusan coba ku urang ibadah urang geus tadi puasana. Kemudian zakatna komo cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah deui. Aya zakat syariat, aya zakat tarekat, aya zakat hakikat. Haji, aya haji syariat, aya haji tarekat, aya haji syariat. Panjang teh ini mun dibaca mah emang geus cukup puasana bae tadi dibagi, zakat ge moal henteu kitu, ngon leuwih rapih jasa. Ngabahasakeun syariat tarekat jeung hakikat kadanan urang nuturkeun. Eta teh ti Kangjeng Nabi, atuh urang nu lempeng-lempeng cak Fatul Muin kitu bae lah. Masyaallah. Hiji. Beres tah. Jika ada kaliwat awas. Kemudian taraweh kukula teu dibacakeun kitab dina hadis Tajul Jamekna panjang teuing. Tarawehna urang 23. 23 mimiti Kangjeng Nabi taraweh curung loba jelema. Taraweh deui Kangjeng Nabi brung katilu peuting Kangjeng Nabi di imah. Wakila ka opat peuting. Jelema burung-burungan loba. Aduh cek Kangjeng Nabi rempan besi dipardukeun. Tah tidinya Kangjeng Nabi mah taraweh nyalira di bumi. Ku Sida Abu Bakar didatangan, Tuhan kunaon ieu teu ieu di kitab ieu ieu mah dongengna doang ieu. Besi engke panasaran bawa ieu kitabna ieu. Bawangan mayar. Aing ngaduduiteun amat cek kiai emang kuari mah kitu kuduna lah. Tah jadi caritana Sayyidina Abu Bakar datang kadinya, Tuhan, kok ieu rempan cek Kangjeng Nabi besi dipardukeun bangsa urang mah kuat, engke ka dituna teu kuat. Engke tahun 2012 mah ieu urang Cikupa teu karuateun. Urang Cisoka mah komo. Urang Sepatan paling nu kuat teh urang Cilongok doang. Eta kos kitu. Ya mentak Tuhan itu sabaraha 20 sarua bae, 23 jeung witirna. Mantak pupus Kangjeng dilangsungkeun ku Sidina Abu Bakar Siddiq menjadi 23. Sidina Abu Bakar Siddiq bae, Sidina Umar, Sidina Utsman, Sidina Ali 23 deuleu dina kitab hadisna. Cenah Kangjeng Nabi mah 11, Kangjeng Nabi 11 teh witir. Kula mah teu pernah polos di Ramadan jeung di lain Ramadan salat teh 11 rakaat. Eta mah di Ramadan jeung di luar Ramadan 11 witir. Ari ieu mah tah man soma imanan wahtisaban jeung aya koma taraweh maknana 23. Diteruskeun moal Sayyidina Abu Bakar 23 atuh, sedengkeun urang teh kapan alaikum bil khulafair rasyidin, tuturkeun khulafair rasyidin atawa dua biladaini Umar jeung Abu Bakar jeung Umar nu ngamimitian 23 Sayyidina Abu Bakar dilanjut ku Sayyidina Umar. Urang titah nuturkeun eta, titah nuturkeun nu dua, titah nuturkeun nu opat. Kok buah sa Muhammadiyah teh pemahamanana anu kurang. Geus kuari mah geus moal dicaritakeun pemahaman anu kurang. Mangga bae Muhammadiyah Muhammadiyah, urang mah urang. Urang boga kitab nu utuh asli jasa silsilahna nyambung datang ka Imam Bukhari, ti Imam Bukhari datang ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakinkan 23 ulah cangcaya. Wae nu ribut 23, 13, 23, 13. Nah, moal lah. Bongan ribut bae. Jadi ulah ya. Nah, iyalah geus alhamdulillah puasa syariat entos, torekat entos, hakikat entos, penentuan menurut hisab alhamdulillah entos, pulang ngajak moal, silahkan nu endek bilu urang babarengan poe Jumat, keur henteu bae tungguan ti pemerintah mangga, ai yakin mah ka pemerintah, contoh isbat modal tahun kamari nu disengserikeun ku unggal nagara, mangga bae. Andai kata endek bae silahkan bae, ulah jadi huru-hara. Aya masjid dipersilahkan tah cenah tah atuh tah aya neuk ti heula mah ke kami panderi kunaon haju dikunci kos masjid bapak moyang na bae. Loba kajadian kos hitu pan tungtung nama akibatna lantaran nyana ngunci akhirna salat ti heula jeung masyarakat nyana teu kabagian beres datang ka kuari teu kapercaya ku masyarakat nang saha eta kos kitu. Wallahu a'lam, rahasia Allah mangga nyanggakeun ka Gusti Allah. Geus beres zakatna, geus beres urang tarawehna, cara urang menangkeun Lailatul Qadarna ulah dipake kahayang. Urang menikmati bae anugerah urang ibadah eta engke mulai muka tentang kitu Lailatul Qadar. Teh di awal tepi ka akhir, informasi nu terakhirna ialah urang pembukaanana insyaallah engke minggu kadua. Urang lebaran minggu, minggu kahiji natah eta teh kapan 7 poe, minggu kedua berarti 15 poe. Tah eta minggu 15 poe eta ngaji. Sebab lamun dilengkahkeun ka ditu atun atuh bungah urang. Panjang teuing nya. Tah jadi yang ke minggu pertama lebaran, minggu kahiji natah 7 poe, minggu kedua 15 poe, urang insyaallah mudah-mudahan panjang umur, urang ngaji deui sakumaha biasa. Haul mah sakumaha biasa tanggal 9 abah tama ai kaburu mangga teu kaburu masalah awal keluarga jeung anu araringet urang babarengan ngahaolan almarhum abah. Ya, tanggal 9 biasa minggu-minggu Senin Salasa berarti malam Senin. Ya, urang jadi lamun lebaran minggu nyawalan teh Senin, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu malam Senin. Oh, malam salapan biasa. Kemudian atuh kula saputer satahun ngaji geus teu asa-asa sakumaha bapak-bapak ka kula teh asa-asa bae. Artina ngomong sangeunahna sangangna sacablak da eueuh maksudna naon. Hiji sakadar maksudna akrabat, kedua sakadar dedeuh jeung nyaah. Andai kata aya ucapan-ucapan anu kurang tata kurang titi, kurang merenah di hati, ta eta hampura. Insyaallah insyaallah kula mah geus teu kudu dipenta deui. Jadi urang silih hampurakeun dina sajero sataun kula santri kula anu sogol keluarga kameh bae urang silih hampurakeun jeung urang silih doakeun supaya urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyulillahi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina ila ruhi ashabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abi Bakr wa sayyidina Umar wa sayyidina Utsman wa sayyidina Ali radhiyallahu anhum wa ala baqiyati. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Urang tutup sementara, kemudian bisi aya nu rek sasalaman nu rapi ti dieu ka dieu. Keur henteu na geus komo nu jauh mah insyaallah sarua bae ya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'al wa awsil wa balligh thawaba ma qara'nahu minal qur'anil azim, wa ma dzakarnahu wa ma sabbahnahu wa ma shallaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila arwahi jami'i ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila arwahi jami'i masyayikhina wa ila arwahi abaina wa ummahatina, jaddina wa jaddatina, khususan ila ruhi abi wa ila ruhi ummi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al kuburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum mufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al ni'matana daimah wa daulatana qaimah wa auladana wa talamizana ulama, wa la tusallit alaina zalima wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la tasabaqna imanana warzuqna ya Allah khairai dunya wal akhirah. Allahumma inna maghfirataka arja min amalina wa inna rahmataka awsa'u min dhunubina. Allahumma illam nakun ahlan an tablugha rahmat an nablugha rahmataka, rahmatuka ahlun an tablughana, lianna wasi'at kulla syai'in ya arhamar rahimin. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il.